Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para wisadana SIM Abdi bade ngadamel video lanjutan masih lanjutan nadom kitab Azkia itunya. Ayeuna bade nyarioskeun bab salamet tina urusan dunia hiji. Anu kaduana bab ilmu nu katiluna bab adab-adaban. Bismillahirrahmanirrahim. Babun kahiji para wisadana. Lisalamati dunya khisalun arbaun gufrun li jahlil qaumi man ukata jahala kerka salamatan dunya cokot opat ngampuranu bodo ulah laku celak maksudnya laku goreng cacat air selanjutnya watakunu min saibil unasi aisa wali saibi nafsika lil unasi badila tilu ulah karpa mereti batur opat sadianu lumbatur paila paila teh keur susah sapertos ayeuna di nagara Cina gitu nya tah ku nagara nu sanes deui kedah di tulungan sabab ayeuna nagara Cina teh keur paila nyaeta datang penyakit naon corona penyakit corona mudah-mudahan eta asbabna penyakit corona mudah-mudahan anjeunna sing dipaparinan hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Selanjutnya para disadana bab ilmu. Bait nu kahiji bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'allaman ilman yusahihu ta'atan wa aqidatan wa muzakkil qalbi asqala siyar ilmu kiramatak khusus ta'at teguh tauhid suci hatena ka'ala hadith salasatu fardu aynin fa'rifan wa'mal biha tahsul najatan wa'tila iya nutilu fardu ain iyar ilmu prakpi gawe pasti salamet kabela nah nutilu teh nuka hiji kedah khusus nyar ilmu na nuka dua teguh dina tauhid nuka tilu kedah suci hatena naon sabna sababna ari ilmu teh suci tah lamun hate suci insyaallah ilmu betahan di jasad orang kita para wisata nanya terus tamatnya bab ilmu terus atos aina anu katiluna bab adab-adaban bismillahirrahmanirrahim hafid ala sunanin wa adabin atat maksuratan an khairi man jamur sila riksa pasunatan adab tatak rama turut tapak nabi saemo dicela inna tasawufa kullahu lahuwal adab wa minal awariki fatluban huwa awila atas ini para wisadanya sabab tasawuf buk tina tatak rama na khusu ibadah ngelmu ahlak ula ay ula teh nyata utama selanjutnya apa lagi sedana idla dalila ala tariki ilal ilah illa mutaba'atar rasulil mu'milah sabab taya tuduh ke jalan pangeran jaba turut galuh rasul tiba hela fi halihi wa fa'alihi wa maqalihi fatatabba'an walitabi'in la ta'dila dina
langka katut caritana nurut temencok cara Rasul di alat di alatnya apa lagi sedayana di tulan gitunya salahnya enggak apa lagi sedayana wa tariku kulli masyayihin qad kuitat bi kitabi rabbi wal hadisi ta'assala jalan tiap guru torekoh di pagar kukur anjeng hadis tepa ala-ala maksud tepa ala-ala tepa lagi sedayana dina Al-Quran dawuhan Allah umpamana hartosna kedah kakidul mangka dina hadis oge eta teh diwarang kakidul jadi tepa ala-ala tetepnya gitu nya searah ya pesaannya jadi searah gitu mun searah itu pesaarah gitu nya jadi kudu searah tah gitu nya jadi aya tajaiyah antara hadis sareng Al-Qur'an gitu nya. Jadi sajalur. Iya, sajalur. Kartos paling ketawa. Kartos, kartos. Salanjutna tolong isinna. Tawli riyadhus salihin wa ahkiman ma fihi tadfar bin sa'adati wa mala. Kita beriadu solihin fek tengetan sangkan menang bagja amal kensing lila salah jenak para isyarina wah tamma bil fardil ladhi la yukhrabu min dil ato'i bimisli dalika akmila fardu ibadah perlu kenyanya sabab moka dehes pangeran muncula ari cula teh kalau sadana cara culut dina ngelakukeun fardu nu ngange pasunatan nah kitu para sadana kata saya kan ya kata salah jeung napa lagi sadana mazala abdi bin nawafil yakrubu hatta aku nalahu yadan wal arjula nu teren abdi lakon pasunatan kaki tangan jaminan Allah sagala ari jaminan Allah sagala teh kalau isinana diijabah sagala kahoyongna kitu kalau isinana salajengna wasam amin hu thumma aynan basira ay misla dalika fil matolibi harwila kuping na dua socana kitu kene kabeh ijabah mun ibadah na lila al-fatihah a'udzubillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairi maghdubi 'alaihim waladdallin alhamdulillah para hadirin sadayana hapunten isuan tenanya pales kitu nya hapunten pisan sekali deui mudah-mudahan ya nadon teh aya guna sareng manfaatna khususna Kasim Abdi, anu ada mungkin anak, umumna kan ada mungkin anak. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Selawat. Udah belum selawat, Nak? Belum. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halki kullihimi Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halki kullihimi Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halki kullihimi Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahirrahmanirrahim.